nyuwun kanu maha agung ka Gusti nu maha suci. Gusti pamuntangana beurang, Gusti pamuntangana peuting. Sajatini ngepati hurip sajatini kalanggengan, sajatini sapun awit nam astu paraluna kapuder awun, kula amit sejak mipit kula minta sejak nalang, mundur tina ngepanasaran nek buka ke netutung kusang rek muka ken tutung kusang, pun sapun kasakur dulur sarasa jeng sasukma utamana tatar Sunda jembarna galuh Pakuan tamper ke nusari patina tanjer ke awuh anana jerekeun awahanana, nyungsi harti Siliwangi nu nyamuni dina wanci nu miaksa dinara ti payun pakina Umar nya Usman nu ti tengen teh nya Ali anu ti kiwa, Gusti Rasul ti tengahna ti luhur Gusti yang agung pancer jati ning manusia, Ari Muhammad sajati eta jati ning manusia nu mulya salalawasna bisa memeh aya dunya, awang
jadi sawarga katut neraka uga sadaya tacan aya nu aya nyata ya sanesnya alip irupana Nur Muhammad Nusanyana gumelar di alam dunia ya isu nu jadi nyata karena dege tekerasa kukersa pangawasa Maha aku walagri kersani